Ya la kalbin, ya la kalbin syurorah kad tawala. Dugika mantan anak-anak ngaos di Mekah ya, termasuk salah satu guru maeyang teh nyaeta Sayyid Hasabullah anu ngadamel kitab Riyadul Badi'ah teh. Ya, itu teh guru maeyang. Salah sawijining guru maeyang di dieu mah di Bandung nyaeta Syekh Muhammad Alwi Sukapakir, nyaeta muridna Syekh Nawawi Banten. Nah, aya di Bandung teh. Salah sawijining guru maeyang. Tapi ngaguru ka Syekh Muhammad Alwi mah tos jadi ulama sareunna teh. Tos marulih, tos jadi ulama pun aki. Mama Bojong, Mama Eyang Cibaduyut, sadayana ngabreng sareng ka Syekh Muhammad Alwi teh, aing ngaos teh. Tapi mah tos jaranten ulama, tabarruk ka anjeunna. Hayeung Mama Eyang janten mursyid thariqah qadiriyah naksabandiyah. Guru mantananana teh nyaeta Syekh Marzuq sareng Syekh Muhammad anu disebut Kiai Agung Mekah. Kiai Muhammad disebut Kiai Agung Mekah. Pangna disebut Kiai Agung karomahna luar biasa, guru mama yang si babat. Ya, karomahna luar biasa. Anu mana Syekh Marzuq sareng Syekh Muhammad ieu duanana pada muridna Syekh Ahmad Khatib Sambas radhiyallahu anhu, mursyid thariqah qadiriyah naksabandiyah. Jadi Syekh Ahmad Khatib Sambas mantanana kagungan murid Syekh Marzuq sareng Syekh Muhammad ajeng ka anakna nyaeta Mama Eyang Sibabat. Tah kitu. Tuh. Sami nu. Ka Cirebon ge sami ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Nyaeta Syekh Tolhah Tolabuddin Cirebon radhiyallahu ta'ala anhu anyana muridna Syekh Ahmad Khatib Sambas sami. Tuh, ka Syekh Ahmad Khatib Sambas mah thariqah mah kadinya gitu, termasuk Syekh Abdul Karim. Tuh, ya murid Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Khalil Bangkalan Madura itu geus sadayana. Jadi ka Syekh Ahmad Khatib Sambas dina thariqah. Nah, Mama Eyang Cibabat mah tos didawuhkeun kunu janten aki. Tatkala ramana nyaeta mah Abu Hasan, padahal mah Abu Hasan teh waliullah ya, ramana teh ai kurama teh digalakan Eyang Cibabat teh, kurama teh ya, galak ka mama Eyang teh ari aki banget gitu kan, deudeuh ka mama Eyang. Jadi diurusna ku aki. Kantos Mah Abu Hasan di dawuhan kuramana nyaeta ku Eyangna ama Cibabat. Waktos ngagalakan ka Mama Eyang, nya budak bolon satepak, saur pun aki, Mama Eyang ngadongengkeun ka apa, saur pun aki ka pun bapa. Ki Hasan entong galak teuing ka si Abdul teh saurna teh. Tuh, sabab engke mah dek jadi guru Ki Hasan. Yuswa kinten 10 tahun bayangkeun, terus didawuhkeun ku Eyangna ramana teh wali gitu kan. Ki Hasan tong galak teuing jeung si Abdul teh, sabab engke mah si Abdul teh rek jadi guru Ki Hasan. Sorma Eyang leres. Leres pun bapak surna teh. Jadi kantos ijazahna ti ama ti putra. Tuh, ijazah thariqah. Ijazah thariqah. Tuh. Ditalkin dzikir ku Mama Eyang Cibabat. Tuh, ramana teh janten ramana teh ngaguru ka putra ka Mama Eyang Cibabat. Da ieu salah saeus manakib Mama Eyang Cibabat. Karomahna Mama Eyang Cibabat. Teu kaeta
sebab hari-harina Masya Allah pinuhku keajaiban mamayang cibabatna saciduh metu saucap nyata kasyafna mantenanana tos masyhur